supaya tidak banyak membuang kalam mengulur waktu, sesuai dengan satu kaidah di lalatul kalami ayutobiko li muqtadol hali wa qotawafako, di mana pembicaraan yang paling objektif adalah pembicaraan yang sesuai dengan situasi dan kondisi. Oleh karena itu, ingin cepat rasanya saya menguraikan tentang Isra Mi'raj. Ini pun tentu saja tidak akan melebihi ilmu dan kemampuan saya yang sangat terbatas. Insya Allah mengalami margi upami ngabahas Isra Mi'raj secara tuntas, tentu ini memerlukan waktu yang sangat panjang. Kilat pengawasan kilat kan usumnya nama foto kilat, kursus kilat, pesantren kilat, kawin kilat, kawin kilatnya nu kawin Senen Salasa anakan kawin kilat. Isra menurut bahasa terminologi adalah sairul laili, perjalanan ti peuting. Timbul satu pertanyaannya, kunaon lempang teu peuting make diperingati pan urang ge osok. Rona lelempangan ti peuting, nuneangan rana ti peuting. Isra bangsat ti peuting. Ieu sanes deui, Isra itu start dari Masjidil Haram. Di mana Masjidil Haram teh? Di Mekah. Alhamdulillah harapannya can ka ditu ge. Kamari mah abdi ngaos di Garut. Ibu, Masjidil Haram di mana? Di Pameungpeung. Eun da teu nyaho. Di Mekah. Kemana? Ke Masjidil Aqsa di Palestina, parantos misah negara. Sabaraha jauh nanti Mekah ke Palestina, ya berbeda-beda pendapat. Aya nu nyarioskeun 2000 km, 2500 km, keun we tong parebut jauh. Kayak ngesal saya urang-urang alukur. Nu jelas upami harita ti Mekah ka Palestina sok biasa numpak onta. Nu sok disebut bahtera, padang pasir. Da harita mah teu acan aya embeus. Apal bahasa Arab na beus henteu? Mata kudu masantren. Budiman. Itu sabulan berangkat, sabulan muli. Jadi pulang pergi memerlukan waktu 2 bulan. Ya secara hukum adat atau kausalitas nexus. Dijalani ku Rasul dengan waktu yang sangat relatif singkat.
malam harita berangkat, malam harita muli deui. Di dieu loba manusia nu teu percaya. Padahal lamun ditingali ayatna subhanalladzi asro bi'abdihi, alladzi teh isim mausul sanes asep mausul. Isim mausul teh kata sambung, maulul masulul asma'il ladzi unsallati wal yaida masunia latus biti, hartina anu. Lamun anu wungkul dengan harti, lamun teu disambung jeung kalimat anu sejen, maka perlu kudu kaya kalimat nu disambungkeun disebut silah. Wa kulluha yaljamu ba'dahu silah ala domirin laikin mustamila. Silah nate asro, alladzi anu asro ngaberjalankeun iladi kasaha bi abdihi, ditepungkeun ku be bil pastain adiwa awid alsiki wa mislama wa minwaan bihantiki. Alladzi anu asro ngaberjalankeun iladi kasaha bi abdihi ka hamba naladi. Saha ari alladzi asro bi abdihi? Memeh alladzi aya subhana. Subhana lamun ditarik kana ilmu tauhid eta janten sifat salbiah. Sifat salbiah fungsina adalah kullu madalat ala nabi mala yaliku billahi aja wajalla. Sakur-sakur sifat paranti miceunan kana perkara nu teu layak di Allah, teu pantes teuing lamun Allah teu mampu kitu-kitu aja. Pan langit bumi bulan bentang ya sadayana kenging saha? Kenging Allah. Komo nu kieu gampang pisan. Keur nu erek mah iman. Wa takriruha tanisun lil qalbi bi amsilatiha hatta layah tajal fikru pistihdori ma'aniha ila kulpati mimma huwa daruriyun likuli akilin yuridul fauza bi ma'rifatillahi ta'ala wa rusulihi alaihi wassalatu wassalam. Lamun dina istilah ilmu tauhid sok rada hese, maka kudu ditakrir, ditikror, ditakorur, dibulak-balik. Nu poho diapalkeun, nu pabelit jadi deukeut. Ku sabab naon? Ku sabab dibulak-balik. Nu pabelit jadi lempeng, nu poek jadi caang, nu jauh jadi deukeut. Biam silatiha kalawan tamsil ma'rifat hatta layah tajal pikru sehingga teu butuh di pikiran kana ngahadirkeun maknana pistihdori ma'aniha, karena ngahadirkeun makna-maknana ma'rifat ila kulpatin kana kahesean mimma tijalma wa ari ieu mah daruri likuli akilin hulus kerjalma jarma nu berakal yuridu nu ngamaksud yesite akil al fauja kana menang kabagjaan bima'rifatillahi ta'ala kusabab kenal ka Allah subhanahu wa rasulihi sareng utusan Allah subhanahu babari eta hese. Jadi dengan subhanallah di asra bi abdihi jelas nu berjalan teh Muhammad, ngan Muhammad mah pasif, nu aktifna saha Allah.
Jadi Muhammad berjalan itu diberjalankan ku Allah Subhanahu, bukan berjalan sendiri. Ida aroda syai'an ayakula lahu kun. Aroda teh sifat iroda, tahsis, nangtukeun. Syai'an sasaran operasional, objek daripada marifat syai'an. Syai'an eusina mungkin mayak balul intiba awis subut. Kaharti aya kaharti eueuh asalna mah musawat saimbang bade diayakeun bade moal terserah ka Allah. Ngan ku Allah kun. Sur Allah kun kudu bukti anjeun tapi can bukti disebut tanjisi qadim. Hartina nyeun anggeus memeh bukti. Engke tina kun dijawab payakun. Payakun teh adalah aplikasi. Namun geus ditahsis ku sifat irodat pasti dibuktikan ku sifat kodrat matak disebut tanjiji hadis. Ida aroda syai'an dayakula lahu kun. Arapal payakunana. Tah disebut wahdaniyat fil af'al. Ari wahdaniyat fil af'al teh adalah al-infirad bil ijad. Allah teh ngadamel segala makhluk itu menyendiri, teu dibaturan, teu dibantuan ku malaikat ku rasul henteu. Malah Allah teh al-kholi an sawaibil jabri. Mustahil pekerjaan Allah bisa diintervensi ku makhluk. Naon sababna? Sabab sifat-sifat Allah absolut mutlak. Contoh, abdi kamari wangsul ti Karawang, wios teu naroskeun ge. Tasik Karawang teh jauhna teh 150 km kurang leuwih. Baheula mah teh ditempuh 10 jam, kadang 12 jam, kadang-kadang teu nepi lamun mobilna mogok. Ayeuna mah bisa ditempuh 6 jam atau kurang. Sabab di Bandung masuk jalan tol Cileunyi, kemudian belok kanan jalan tol Cipularang. Terang jalan tol henteu, jalan bebas hambatan. Disebut jalan tol teh sabab nu nyieunna lalaki. Tak jalan tol. Lamun menang awewe mah jalan til. Genep jam kerpayu onangan deh kedah nama di TK Bogor nanti diulang ku konglomerat Bogor pengusaha importir eksportir. Importir pemasukan barang dari luar negeri ke dalam, eksportir dari dalam ke luar. Tadi jam 2 pagi memeh sare memeh subuh aya telepon Pak Kiai datang di Bogor di Cileungsi, kalau bisa datang 50 juta transport. Bayangkan lamun urang teu istiqomah teu tumaninah henteu amanah di dieu ujianna namun balik. Kaditu 50 juta, kadieu geus kabaca. Ku abdi dipikir mana tinggal rieuna nah hate irema. Mun abdi teu datang. Mereka berjuang terus-terusan untuk menegakkan kalimat thayyibah la ilaha illallah, urang teu datang gara-gara duit. Dipikir pabrik geus ka dieu jeung rek naon aing ka Bogor dionang henteu.
genep jam ke Karawang teh Karawang Merta. Ari barang nepi ka ditu dina kopeah aya tumila. Tetela eta tumila teh bawa ti imah dawawu. Dipidatokeun ku abdi para sadirik aya tumila nyaba ti Tasik ka Karawang lilana genep jam. Kabeh nu percayaeun. Naon sababna? Akalna beku. Coba lamun dipikiran mayah tajul aklu fi idrokila tamulin manadrin eta tumila lain lempang sorangan. Tapi kabawa karena beno dipake ku abdi. Abdi milu kana mobil. Jadi nepi teh bareng abdi dongkap tumila sumpi. Ya Muhammad bukan berjalan sendiri tapi subhanallah di asrom bi abdihi kabawa kudrat irodat Allah subhanahu nama kita percaya. Ari kana TV percaya sok ngebohong sakapeung. Indonesia kehilangan atlet loncat tinggi, berita anyar kan waktu perlombaan loncat tinggi di Singapura. Kenapa hilang? Karena dia loncat terlalu tinggi sehingga tidak pernah kembali lagi ke dunia. Langsung ke alam barzah. Kalimantan Barat terjadi angin puting beliung. Gedung-gedung hancur kecuali Gubuk Rayon ini. Kenapa Gubuk Rayon tidak hancur? Nini menjawab sebab jauh sebelum datang angin topat, nenek minum jamu tolak angin. Minum mulai. Sok emut ari kana cai teh bener 3 gelas. Rasul sedang berleha-leha ning Mi'raj di Masjidil Aqsa. Dipayunan gelas, dipayun Rasul ayat 3 gelas, lain opat. Ibn ya. Cai herang, cai arak, cai susu. Sur Jibril Muhammad, you might take either one of them. Tong surak gak winget teka arti. Silahkan memilih satu di antara 3 air itu. Ternyata Muhammad memilih air sus. Mana di dia susu naung? Kita tenyunah. Kenapa tidak minum air arak? Lamun Rasul minum air arak rusak umat terutama anak-anak muda. Brandy, whisky, Jennifer, Tokayer, likuran, sake, John Walker, Jan Bobo, Ol yang tai dihakan. Kenapa tuh milih tahu nu kieu? Lah segar can aya acan geus bid'ah dewe. Mun dibid'ahkan kabeh bahaya. Kenapa memilih air susu itu karena fitrah. Fitrah teh naon? Tauhid. Mangga tingali surah Rum. Fa'akim wajhaka lid-dini hanifan fitratallah. Fa'akim maka kudu nyang hareupeun wajah anjeun Muhammad. Kan kalimat perintah aqoma yuqimu iqomatan hakim. Kudu nyang hareupeun wajah anjeun Muhammad di dini karena agama Islam. Wajah wungkul yang harapkan karena agama Islam teh bukan di dia min babi itlaqil juz wa iradatil kul. Nu disebut juzna nu dimaksud adalah seluruhnya.
mata tafsiranana dina tafsir Sawi mun teu salah badlul himmati dohiron wa batinan fiddin. Bercita-cita tinggi yang harapkan jiwa raga nyawa dina agama Kalau gitu namun para pemuda boga cita-cita erek menegakkan kalimat thayyibah. Lihat Palestina terus-terusan dibombardir oleh orang-orang Yahudi di bawah komando Bunyamin setannya tuh Netanyahu. Puing-puing berserakan, korban bergelimpangan, urai air mata bercucuran, jerit tangis memilukan. Apakah kalah pemuda Hamas? Tidak. You can kill our mother, our father, our family, our people. You can burn our mosques, our home, our school, but we will not go down in the night without fire. Sadu pacamat mah bisaeun. Begitu seperti apa? Di dia lemahna bangsa Indonesia. Di Inggris baru dak laletik ngomongna eueuh nusuna. Kabeh bahasa Inggris. Bahasa Cina marada lancar. Tagawod yung si Alung, si Insek, Chung Ay, Lang Seng Seng, Piring Seng, Sedok Seng, Muk Seng. Suk-isuk bahasa Cina nate mun teu salah sang siang. Mun ada berang carang cang tihang. Mun ceuli liang cong. Tukang digawe cang cing ceng. Tong liar cing cang cang. Buntu ompong tong tuang cangkang muncang. Mun mencret tong tuang seng kangkung. Mun ibu nuju nyiram sing sering-sering tuang teh kucing. You can kill our mother. Kau bisa membunuh ibu-ibu kami. Our father, baklah dia ngelai dia. Bapak-bapak kami. Our family, keluarga kami. Our people, masyarakat kami. Kau hancurkan masjid-masjid kami. Our school, sekolah-sekolah kami. Our home, rumah-rumah kami. But we will not go down in the night without a fight. Tetapi aku tidak akan menyerah kalah pada malam ini begitu saja tanpa perlawanan tuh. Wayar suhu min haitsu la yahtasib. Sadai pidato Cisusu datang. Sanajan bari telat. Jadi era rek nginum lagi. Mereka bagikan iskariman au mutsyahidan. Hiduplah dengan mulia atau mati syahid daripada negara harus dijajah oleh orang-orang kafir. Itu pemuda memboga cita-cita
rek negakeun kalimah Allah Subhanahu. Apapun di hadapan kita terus kesimpulannya dua, mati syahid atau surga. Betul? Betul. Ibu malah aya anjing ngasup ke surga. Anjing naon tah? Ngaranna naon? Kenapa masuk surga? Anjing sok salat tara. Jadi utara salat teh anu kitu ngaranna anjing awewena sok di jilbab tara. Jadi awewe tara di jilbab nu kitu ngaranna ibu. Anjing jalu sok ka masjid tara. Nu tara ka masjid nu kitu ngaranna bapak. Satu lagi Sayyidina Ali ketika rumah Nabi menuju dikepung oleh predator-predator, pembunuh-pembunuh, pemuda-pemuda Quraisy yang akan menangkap Nabi dalam keadaan hidup atau terbunuh. Itu sebelum Isra Mi'raj. Di bawah pimpinan Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, Al-Walid ibn Mughirah, As bin Wa'il, Munabbih bin Hajjaj, Abu Sufyan bin Harb sebelum masuk Islam, Abdullah bin Umayyah bin Khalaf Abal Bukhtur. Dikepung Nabi rumah. Nabi tahu di lebat ayah Sayyidina Ali masih pemuda, ganteng, gagah. Ali, rumah kita sedang dikepung oleh orang-orang Quraisy ingin menangkap kami dalam keadaan hidup atau terbunuh. Supaya mereka tenang, disangka bahwa kami masih ada di tempat ini, anjeun kudu tidur di tempat tidur kami berselimutkan selimut hijau dari Hadramaut. Siap ya Rasul. Bukannya tidak sadar pemuda Ali bahwa resikonya mati bagi siapapun orangnya yang sanggup menempati tempat tidur Nabi ketika Nabi nyawanya terancam oleh predator-predator Quraisy itu. Kenapa berani? Sebab di dalam dadanya pemuda teranam keimanan yang kokoh, tangguh, bagai karang di laut. Tak goyah diterjang ombak, tak luluh dendam air, tak hanyut di depak badai. Ngarana beda tiba turun. Amang baden, aduh hebat. Bandung pidato protokol nanti awewe yang disebut amma ba'du ningali beungeut uing bogohun. Kalakah amang ba'den. Cek uing teh prikitiu. Kenapa anjing masuk surga? Salatara, Buasatara, Jakatara. Sebab mendukung ulama Ashabul Kahfi. Ngahajak Allah dikirim anjing. Sebab anjing satu binatang yang paling mengerti. Ayeuna ge sok dipakainya. Kasus-kasus yang tidak bisa diselesaikan oleh manusia, ku anjing pelacak. Eueuh mek pelacak. Sasakan anjing ngadukung ulama masuk surga, apalagi pemuda. Makanya Nabi di dalam satu hadis yang diriwayatkan dari Abu Hurairah, hadisnya sahih, sab'atun yudilluhumullahu fi dillihi yaumala dilla illa dillu imamun adilun wa syabun nasabi ibadatillah. Ayat 7 golongan bakal diselamatkan ke Allah di padang mahsyar nanti, di mana tidak ada tempat bernaung kecuali bawah naungan Allah. Pertama, imamun adilun, pemimpin yang adil. Mudah-mudahan ya wali kota sing adil. Ai keur dipilihna nyampaikan urangnya euy.
geus kieu sok pohoeun. Bejakeun baodang. Ulah cara naik jame nih. Bisa naik teh ka luhur ku sababna nincakan hulu batur. Geus nepi ka luhur teh ngabaheuhay we si kehe. Hadiah nu aralus dicokotan nih. Kemanehna keun nu handap buku cangcut. Abdi siap mengawal, lamun teu adil turunkeun. Naon sababna lan tahlikar ru'yatu in kanat dolimatan misal musiah ida kanat tilatu hadiatan mahdiyah lakin tahlikar ru'yatu in kanat hadiatan mahdiyah ida kanat tilatu dolimatan musiah. Kena eueuh ieu lain di kota eueuh. Ai hareupeun mata. Rakyat ini tidak akan hancur. Walaupun rakyat maksiat, luhur anjul handap tincak hareup teungeut tukang teh gerak atuh siku keca sepak gerok kodok teh kobet. Moal hancur lamun pamimpinna sabalikna rakyat bakal hancur. Sok sanajan rakyat tukang tahajud 2 tare kaliwat sedekah osok barang beredai bakal hancur di mana pemimpinnya dolim dan berbuat kerusakan di permukaan bumi ini. Lihat Uni Soviet dari mulai Presiden Vladimir Lenin, Yosef Stalin, Nikita Khrushchev, Leonid Brezhnev, Alexei Kosygin, Yuri Andropov, Konstantin Chernenko, Mikhail Gorbachev sampai sekarang ini aman secara fisik tapi batin tergenang. Betul? Ya adil tewat musepi mahali nyimpen hiji perkara dina tempatna. Ya Cisusu dina tempatna memang. Ya di tamahan Cisusu leuwih bid'ah. Da kuduna 3 gelas ya tamahan jadi 4 gelas bid'ah pisan. Sugan we aya di dieu tukang ngabid'ah-bid'ah jelema teh lah diadu jeung aing. Kurang asar lah. I want to drink again. Kurang gula. Sok sanajan kopiah geus belel sapatu teu keneh tetep bakal diteuneun dina tempatna. Kopiah rek disuhun sepatu rek dileyak sabalikna tina adil dolim ngaranna neuneun hiji perkara lain dina tempatna lantaran kopiah geus belel sepatu beuteung keneh. Sepatu rek disuhun kopiah rek dileyak salah neuneun. Pun bojo ninyu jamu sari rapet. Ditunyuhna teh salah neuneun dina gelas abdi. Ku aing diinum. Tilu peuting aing hese kieu rapet. Nu milih wali kota nu ayeuna kan batuang tilu geus da keur kabeh dan keur nomor 2 wungkul. Betul. Betul. Ayo mau milih nomor 3 mau dibere tah dolim teh. Komo kan ngadukung. Naon padang masa. Ketika seluruh makhluk digulukeun dalam keadaan telanjang bulat. Tuh make sawat-sawat aja. Enang geus mimiti padang mahsyar teh katanya nya. Di alam dunia keneh oge can waktuna, berarti sudah dekat.
ini pakai celana sontog. Dina kaosna teh make aya Hello Kitty. Diharapna Upin Ipin. Betul. Peot. Di mana orang digunukeun di dinya. Yauma tadnu syamsu min ru'usil khalaiq. Ketika itu matahari aya dina luhureun hulu urang sarerea. Bayangkan Bapak, jarak antara planet matahari dan planet bumi ini adalah 8 menit kecepatan cahaya. Cahaya adalah ukuran kecepatan mutlak. Di dalam 1 detik cahaya bisa lari 300.000 km sadetik. Ya 8 menit kalikan we. 60 detik kali 8 kali 300.000 km 144 juta kilometer. Terpercaya ukur. Matahari adalah sumber kalori, sumber energi, sumber panas. Lamun demak teu aya keadilan Allah, mau dilapis maka Allah dilapis oleh lapisan ozon filter. Lapisan ozon geus hancur Bapak tahun 80-an di Brazil. Di ibu kota Brazil Rio de Janeiro diayakeun konferensi tingkat tinggi bumi. Nu dihadiran mun teu salah 158 kepala negara. Waktu sarita diurang presidenna masih kene pun dua. Wato. Harita hancurna kakara salebar negara Amerika. Ayeuna geus beak, ieu dunia geus teu dilapis. Maka terjadilah lamun teu dilapis kehancuran lapisan ozon gara-gara rumah kaca, limbah polusi, illegal logging, pembabadan hutan, pembakaran hutan. Jadi dunia ayeuna geus sitaranya geus deukeut di arah mahsyar nu saenyana. Maka apa dampak negatifnya? Terjadilah global warming, pemanasan global. Hujan turun bukan pada waktunya. Ya orang hujan geus satahun. Ti samatena kahareup geulis, ulah ngarep-ngarep ya berbaratu bakal jadi kelurahan anu sejuk moal daya dunia geus sitaranya. Bayangkan di arah mahsyar lain 144 juta yauma tadnu syamsu min ru'usil khalaiq. Panampa dina luhureun hulu urang sararea. Syaharu pangeulana disalamatkeun didandangi ku Allah, dibawa ke naungan Allah. Pertama imamun adilun, pemimpin yang adil. Kedua wasyabun nasyabi, berarti pemuda yang benar-benar ibadah kepada Allah Subhanahu. Syaharu pangeulana irema. Lain ireko. Kolot mah pantas model AA ayeuna. Ibadah pantas da geus kolot tereh pae. Anak-anak seperti kieu. Ya. Katilu bakal disalamatkeun teh adalah warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Laki-laki yang hatinya tetap komunikasi kepada masjid. Masuk di dia berjamaah ya. Imamna di dia mah imam besar. Ilmuna gede, awakna gede. Sora alus. Hati-hati Chef. Ente geus jadi imam besar di antara imam-imam yang ada di Indonesia. Imam yang paling besar adalah ente.
kan Isra Mi'raj teh ibu eta teh ti masjid ke masjid teh kitu. Nah sebabna ti masjid ke masjid, masjid adalah rumah Allah Subhanahu. Inna buyuti fil ardil masajid wa inna juwari fiha ummaruha fatuba liman tatoharo fi baiti wa jaro fi baiti wa kunal masuri ayyuk rumasairo di dalam satu hadis qudsi. Sesungguhnya rumah-rumahku di bumi ini adalah masjid-masjidku. Jadi masjidnya rumah Allah. Namun Allah punya rumah di masjid, siapakah tetangga Allah? Wa najwari piha ummaruha. Sesungguhnya tetangga kami adalah mereka yang senantiasa meramaikan masjid dengan tahmid, takbir, takdis, tahlil, baca sholawat, istighfar, asmaul husna. Fatuba liman tatahharu fi baiti wa jaru fi baiti wa kunal masuri ayyuk limasyairoh. Sungguh bahagialah orang yang bersuci di rumahnya kemudian masuk masjid, dan kami sebagai tuan rumah berhak menghormati tamu kami. Lamun masuk masjid berarti adalah tamu Allah Subhanahu. Sahaina tamu Allah awewe tuh. Da kudu mah awewe di luar. Lalaki di jero. Percuma Isra Mi'raj terus memperingati hari masjid kosong. Sur Nabi tong uluk salam ka Yahudi umat kami. Siapa ya Rasul? Alladzina yasmauna al-adana wal iqamata wa la yadunur al-jamaah. Komat agadan kadenge, umat kadenge ka masjid teh tanu kitu Yahud. Aya Yahudi di dieu aya? Aya. Mana Yahudi mana? Kerja sama ibu ke masjid sok nyebut ke caroge tamimitian yang namanya papap carogena yayang suku jebrag maulah sesuai abah papap jeung yayang mah tuh Dunu lalencok bawali kota pantes kamana pap ngantor yang ke pojok karena pajero kemana yang badai KAP karena apansa di Cikatomas carogena teh tukang tangkulak jengkol BRO bojona tukang buburu ngarambe hari nyebut papap jeung yayang sadesa geger kamana pap bade ngalah jengkol yang kemana yang pan bade ngarambet pap dongeng we yayang di sawah geus we abah goblok masjid cika jangan keur naon lah Isra Mi'raj terus diperingati ari ka masjid tara pan Isra Mi'raj teh salat tugas nu paling pokok salat pan gitunya ibu sumuhun ieu sarungna nu sae ulah sarung peranti gaple aya pemuda tukang gaple eureunnan kasep eureunnan tukang gaple kada paranjang umurna kahiji kurang hees, kedua dua anak wah nu kecereut prok modal balak genep kecekeh ning aa nyaho pan aing osok baheula osok kan metara da geus eling sarungna nu sae ulah sarung peranti gaple sarungna logor oge neng aya sarung mejeuna aya sarung angel goblok mikir seutik bahwa kamulih asata azan isama tahmid takbir takdis tahlil baca Quran sholawat istighfar asmaul husna aduh bagus ngahirupkeun antara isya sareng sareng maghrib ke cara beker di masjid ibu gewat merias diri
sabab isi solehah teh saur Nabi diantarana adalah nusok merias diri, nusok daek dandan di hareupeun carok. Lamun nyaba make baju bucu sederhana, ari urang mah sabalikna sanes nyinggung ka ibunya pun bojo teh awewe. Nyaba mah duh nya aralus. Ibu ga 15 gram. Di kieu-kieu punten ipi bade ngalangtung. Nah, tari hareupeun aing baranti ka hawu. Rek hees teh bau haseup. Asup ka kamar bau tarason. Buuk di talian ku kawat. Rek jeno jiga kiompai. Ikutan dina dada hulu susu hanapeun bujang. Sakapeung mah euing sok kabobodo nyekelan teh kutangna. Mana teh ieu penghunina eueuh. Ya ibu, lain eta. Dalam teh dibantu ku salaki moal darekeun ka mas. Baheula mah abdi keur budak. Abdi geus umur teh 20 genep tahun ya. 62. Ku talupuk. Sujud teh gebrum. Anu sujud teh hudang deui. Kunaon teh Abah? Kumis ka tempe. Keur diuk teh hudang deui kunaon Abah? Kanyut ka tempe. Ibu meme caroge mulih teh beungeut di palester bulu mata krok ganti ku harang ngasuk meh nyengklik beuwir beureman tiga singa tas ngahakan bae caroge sumping teras ibu cium tangan ka caroge uluk salam pipi kiri pipi kanan adekeun oh sok itu tara goblok majikan aing ge tara eta ganjaranana lamun kitu caroge ibu tes jauh nyabat di mana we cium tangan pipi kanan pipi kiri adekeun eta ibadah sarua jeung ibadah umroh. Padilah tetamah al-halu waskun padlatun muntasibu mupi halin kapar dan adhabu tamah lain hukum ya mah lain insentif supaya merangsang sinadaek. Lamun kitu kalakuan eta teh sarua jeung ibadah disalopa aya kejadian ajengan keur nerangkeun padilah eta bi enah balik ti heula hayang geuwat cium tangan ka saluge datang di ka imah jang mana bapak maneh keur di sawah cenah Pak teu dangdan ieu kinit ka sawah lumpat ayo Mang Udi salakina keur masuk Udi ka dieu ek naon sia teh aing hayang umroh Mang Udi na teh cicing we turun eta beerohna beonahna ka sawah kur bolokot ke sang celopot kiki celopot karena sia teh iraha sintingna sinting tas ngaji aing teh pipi kanan pipi kiri adekeun cium tangan ibadah umroh ceuk cek ajangan cek Mang Udi teh aing ge hayang umroh celopot teh Mang Udi na dur teh euy seuli cium di tengah sawah alumroh
bahasa Sunda nu paling diheulakeun diajar abdi kupun aki di dieu nya da ti budak misalkan aki di Cikareok pun bapak pupusna di Cianjur abdi teh ngumara di dieu pangheulana dipelajarkeun lain bahasa Arab tapi bahasa Sunda. Bahasa Sunda mah batur ka batur jeung kasorangan beda, batur sumping abdi dongkap, batur tuang abdi ngeda, batur angkat abdi mios, batur kulem abdi mondok. Jelemaina sok pahili, kunaon sia ceurik? Labuh sia nya. Ka anak teh, ceuk aing ngecedong. Jejebir teh teu ngadeng pisan tuh aya budak jebir ari kana gajah kuping gajah. IREMA Ikatan Remaja Singgarto ke masjid. Insya Allah digerok ke Allah ke di akhirat. Aina juari, aina juari, aina juari. Mana tetangga kami, mana tetangga kami, mana tetangga kami. Breng dan nyalampeurkeun kana panggero teh bari aya dina ridona Allah. Ternyata IREMA. Abdi gaduh santri 50 cara dititah ka masjid dicontohan ku urang. Hayang mas santren di dieu kahiji ulah tinggalin sholat berjamaah, kadua ulah udud, katilu ulah mah HP, kaopat ulah mawa kendaraan. Mengikuti. Wah. Geus loba ayeuna piala pidato. Tadi papatahan ku si Hilmi. Si Hilmi teh pan pinter ngabohongna teh. Jadi aing beakeun konangan. Jadi bersaing aing jeung budak. Jadi dengan subhanallah di asrobi abdihi itu jelas Muhammad bukan berjalan sendiri, tapi diberjalankan ku Allah subhanahu. Kenapa tidak percaya? Sakacida-cida teh. Iraha mimitina lailan di peuting. Di mana? Mina Masjidil Haram. Kemana? Ilal Masjid Aqsa. Untuk apa? Linuriyahu min ayatina. Kenapa? Innahu huwas samiul basir. 7 pertanyaan dijawab Gus Aya. Bismillahirrahmanirrahim. The name of God and beneficent, the merciful. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Glorified be that to carry his upon in the night from inviolable. Bless upon him to purify, bless upon him surroundings, whereof we bless mercy, that we may show for token, lo he only is the hearing and the seer. Ini surah sama ruk aing bener. Ini genah pidato harapan jeung goblok. Ditipu ke surak we. Kunaon tipu ti? Sebab ya pada diuji. Laras ibu. Ai ujian di berang mah lain ujian. Lain da katenyo. Semuhun. Abu Jahal bakal percaya da katenyo ai tipu ting mana kurang lebih setengah kilo atau jam 2 ya menjelang subuh keur mujihna taribra. Sanes Allah teu uningan, itu sahabat anu parantos masuk Islam, ya. Nu parantos masuk Islam apakah benar keimanan atau tidak? Sanes Allah teu uningan, sanes, hati-hati sanes. Kan ari ujian mah biasana karena perkara nu poek. Seribu guru teh nak anak 2 tambah 2 sama dengan berapa? Lain ibu guru teh nyaun. Lain. Lamun aya ibu guru kieu nak anak 2 tambah 2 sama dengan 4 berapa? Eta ibu guru Sinti. Diuji. Ya, di luar tafsirnya perjalanan di Peuting jeung ti Beurang jauh lebih nyaman, lebih sejuk dibandingkan jeung ti Peut. Abdi teh dieu moal karorong pokola bade terus ka Sukabumi, pidu ananya abdi selamat. Amin.
enak diputing sejuk, nyaman, indah. Duka kumaha lamun Allah berfirman secara sadar atau tidak sok ditarurutan ku jelema. Betul Ibu? Lamun Allah bade nyarioskeun siang dan malam biasana malam heula. Tulijul laila bin Inna fi khalqis samawatil awal ardi wahtilafil laili wan pek tingali ene biduan lamun mengekspresikan keindahan biasana ke waktu penting. Terus Ibu kira sok indahnya bulan tak seindah wajahmu kau tempat berhibur dalam kesedihan. Cadu pacamat mal becuseun. Ai bulan berang peuting. Aya deui ning naon? Hul anu ngirung ning biduan ngirung tapi kena. Selamat malam. Duhai kekasih. Lincah we aing. Bari buruh nama can puguh. Naon ning lagu baheula tu aya. Yang mana besok beger ke Cibodas. Malam itu bulan purnama ku duduk berdua, bintang-bintang yang bertaburan turut menyaksikan. Sepanjang jalan kenangan kita selalu bergandeng tangan. Hujan yang rintik-rintik di awal bulan itu menambah nikmatnya malam diwai. Lagu-lagu Sunda tengah peting kerjumplang jempling kuring nyaring mukakeun samping rek naon duka teuing hebat na Quran ieu sanes dina tafsir ieu sanes ulah gagabah abdi kieu-kieu ge bisa lagu Sunda abdi diulang ka Karawang mineng ai di Karawang mah lamun tas panen teh sok syukuran minangkana mah aya nangap dangdutan elektun tara nu kieu mah ieu nya teu bayu aya wayang di hiji keluarga salakina mah hayang ceramah bojona hayang wayang der ke pasea diuruskeun ku Pak RT sakan adil onang duana pasea dewe ieu hayang ciheula yang teula sangkan adil barengkeun aing dionang ngadinya bareng jeung wayang aduh aing ngareneng jeung si cepot sinen rek ngalagu awi ngaramat kan ku budak dicolok bujurna tina hanapeun panggung ku awi atuh tina awi ngaramat teh jadi awi nyogok awi nyogok sekuin teh jago Lailat
minal masjidil ilal masjidil linuriyahu min ayat, untuk memperlihatkan kami kepada Muhammad min ayatina, dari sebahagian tanda-tanda wahdaniyat kami. Hati-hati, lain sadayana makhluk Allah pun terbatas mata dikawal kumin. Ba'id wa ba'id wa bayin wa dadi bil amkinah bimin wa kontatil ibadil asmin. Kenon teh di kokon kaluhur ngomong pokok ke dia ya minum saibin jadi gulaan. Lamun linuriyahu min ayatina eta ma'rifat bil af'al, mata kudu apa? Akidah urang kade akidah ahli sunnah wal mata kade masantrenkeun budak bisi masantren ka Wahabi. Akidah urang teh ahli sunnah wal lain ahli salah wal gagaba. Asy'ari Maturidi. Ahli sunnah wal jamaah ngabagi ma'rifat karena tilu rupa. Hiji aya ma'rifat bisifat hanya udah kitu kenyakeun diri karena sifat-sifatna Allah Subhanahu. Sabari sifat wajibna Ibu. Sabari hiji sok geura. Allah wujud kidam bako mukhalafatu yamu binafsihi wahdaniyat ilmu hayat sama basur kalam qadiron hayyan sami'an basiron. Geus sorakna teh geunah loba tingahakan raskin. Kahiji wujud hartosna aya Allah mustahil eueuh. Kudu make dalil teh. Kudu. Hujatun nakliyatun akliyah aksamuha diomsatun jaliyah ajaluhal burhanuma ulipamin muqaddimatin bil yakini taktari. Dalilna dua, kahiji dalil nakli yang bereferensi karena Quran jeung hadis. Saur Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma baina arapal rumakna. Kedua dalil akli yang berorientasi karena akal manusia, mata kudu daek mikir. Aya hiji neraka khusus keur jelema nu mung mikir, neraka naon? Neraka sa'ir. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis. Tadi gunakeun akal. Ceuk akal urang wujudu hadihil mahlukoti ayana ieu sakabeh makhluk. Wa malitas dikin bihi tubusila bihujatin yurafu indal uqala. Ajarkeun ku indah santri ka di hareup. Paridotona mah geus bisa da piala ge geus loba menang teh. Kadua nuna dalil eta teh ayana Allah teh nasiun andalilin datangna tina dalil nu dalil eta muafiqun lima fil waqi'i. Sepakat sesuai jeung buktina maknya ari makhlukna aya ari khaliq nu kadamel teh aya naudzubillahi min anggeus iman teh iman taklid lumayan keur nyalametkeun diri khulud tina neraka. Khulud teh langgeng. Kedua aya marifat bil asma nganyahokeun diri karena jenengan Allah Subhanahu sabaraha hiji. Ya Allah ya Rahman
Ya Kudus, Ya Azizu Ya Jabbar, Ya Wahhab,